Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'du rahwusyukur urangsanggaken ke Allah anup parantos maparinan urang mang pirang-pirang kenikmatan anu teka etang jumlah na mudah-mudahan ku kenikmatan anup parantos Allah subhanahu wa ta'ala lungsurken kang urangsadayana kurang tiasa digunakandinakasayan dan dilarapkan dinana ibadah ke Allah subhanahu Wa ta'ala Ibu miwah Bapak anu kusim kuring dipihormatnancak anuka2 panintan ngenaan fiholmiah fiih ngenaan cair piih ngenaan cair kamari parantos kusim kuring dijelaskan ngenaan an tiasa dianggek kurang sadaya kang wudhu kangge bebersih kangge susuci naha ngalengitkan hadas seletikdina bahasa urangma kata nabi hadas nubadag hadas nubadagma dicalken anakku siram kedahku Ibak tangtossna sanes Ibak anussga wayah tapi ayah katang tosanan bu miwah basimkur dihormat ngenaanih ngaun haditshiji Dina kita buluom Ari kita bulugul maromtek kitab hadis anu parantos dis serat ualimaam Ibnu Hajar al-askoani Ramatullah yang a anu Anjina ngadamal bab ngenaanbabbab ngenaan, ngenaan Adililatullahkam dalil-dalil hukum Manabae anu Kinten- Kinten dijadikan dasar kangge urangsadayana dina ngalarap kentur nga jalanlan ke ibadah anak itu judul nage bulugullmaom min Adil Latil ahkam sanaos ayat ambihan nyaeta yang tinggal hitab anu patula paali seorang adab Atanapi babul adabna aya nah ibu miwah bapak anu kusimkuring di pihormat hadiskahhijitina bulugul marte nyata hadis anu parantos kurang Sadayana kuninga malihan sabababraha minggon kamari kusimkuring di balaada hadis nate anu kirang langkung kia anabi Hurai roddhiallahu Anhukola Kola Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam fil bahri huwa tohuru ma'uhu alhilu ma'itatuhu. rawahul arba'atu wabnu Abi Shaibata, walafdulahu wasohahu tirmidziyu wabnu Majahin warawahu Malikun wasyafiyyu wa Ahmadu mung sakitu kituna naonu diserat Wa Al Imam Ibnu Hajar Al Asqalani dina kitab Bulugul Marom, anu kirang langkung pihartiun nana bapak ibu seperti skill. Hadisna katampi ti Sahabat kakasihna Abu Hurairah. Jenengan asliman nama tangtos Sanes Abu Hurairah. Jenengan aya ayatunnya Batken Nurrojihma Abdurrahman asalna Abdus Samsi, tepang sarang Rasulullah. Abdul Syamsi teh Upama ditarjemahkan kau urangmah penyembah matahari tukang nyembah panon Boy Abdul Syamsi nalika tepang sarang Rasulullah Anjina aslama lebat Islamku Rasulullah di Robh namina jantan Abdurrahmah ku sababngengelek wae ucing ha disebut Abuirongelek wa ucing lamon ngengelek dombaha <laughs> Abu Gonamngengelek <laughs> hayam Abuudikah gitu bangin dilarap ke nama nahibbu miwah ba Sadayana anak kusimkuring dipihormat Dina hadits naqia cena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kanto Sauran Pilbahri Anjina nyawalaken ngenaan ca laut mau ca laut teh hurtohurt Suci bisa nyuciken cair al Bangkena halaltapertos anu digambarkan di baladah sabberaha minggon kapangngkakusimkuring aslina Bapak Ibu hadits nate rada cekap panjang tadi diriwayatkan ku opat Dina seratan Ibnu Hajar dan ram nama sehariwayat naate asha Sunan dea. penulis kitab-kitab Sunanjannten upami ibu Ngke, kali ba ekenya murangkali ibu kali bapak ya Nudi sanawiyah ayaah nudi asrama aya muamin aya Nudi Aliah ngobrolkan mah Sunan ngaran kitab na yashohih bent-benten ya aya Jami naon Jami Kib Jami aya kitab Sunannya gitu intina seperti skia pengintan Ari Sunanmah hadis-hadis patulaapatali seorang hukum Ari Jami Ema ayatpan kitab anu takkalabat hukum dianta Wisna kitab but tafsir melaluiwi di Na Bukhari disebat na kitab Jami margi dilabatnya aya kitab tafsir maksudnya bab tafsir gitutah <tutu> <tutu> kitab nu opata tadi Abu Daudtirmedi nasai Ibnu Majah rohhiimaumullah diriwayatkan ke opatge okay. diriwayatkanku Ibnu Abisibbawalalah lapat dige Di hadisna ngagunaken lapat redaksi Ibnu Abisaibah disohikan hadisna ku Imamtirmedi kali Imam Ibnu Majah oke okay. diriwayatatkan hadisna put lu Imam Badak nyata Imam Malik Imam asyafi'i As kali Imam Ahmad bin Hanbal hadisna kaintang sohorna salas nama al-imam Ibnu Hajar alas te ngakeshri nyawalakengenaan eke ka ungkapdina riwayat Malik Imam Malik hadisna nampiti sowan bin Sulem sowan bin Sulem Anjana Sumping di hijji nageri hijiwawengkon karena Ali Banil Azro sowan bin Sulem nampi hadisna punnten sowan bin Sulem nampi hadisna uh, saat bin Salamah sangid bin Salamah takangid bin Salamah sumping nati Ali Banil Azroq Saidair bin Salamah nampi hadisnah ti al Mughirah bin Abi Burdah al Mughirah bin Abi Burdah teh sumpingti Bani Abdidar kurang Abdudar gitu inti nama al Mughirah bin Abi Burdah Sami itu Abah Huroyirota yakul Anjina anu nguping anu ngadangu Abu Hurorahrobibiyallahu Anhu cumaita tak rentetanro Wirowinu tadi jenengan ayayanuka Kah nas sofan ayayanuka Kaih nas saat ayayanuka Kahna tadi T al Mughirah bin Abiburda Nam Abu Hurero jengan nana Dina Islam Dina kajian hadis disebut nas sanaade tetenya kusimkuring priyogi di rastraasan diuningakan Ka Ibu kali Bapakpak Saur Abu Hurero Tina kita cuplikan hadis anu rada lengkap jaa ja'ar ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ayah hiji jalmi bu sumping ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari jangata jalmi tepok nyarita fakola ya Rasulallah inna narkabul bahro wanah milu ma'anal qalila minal ma'i tawa nabina non Gusti rasul Abdi teh nujuangkleng-angklengannya nyabaan di laut nujutumpak parahu sedangkan nalika Abditumpak teparahu Abdi Teu ngabantun caisa kebikti daratan upami ca eta diangge wudhu maka Abdi saddayana haus non Gusti Rasul kegeg wudhu nganggge cair laut gitu pat rasa nama dirikasku Ibnu Hajar filbahri sawwala tawi sahabat nunnarosken sarang Rasulullah teh ia te patula paali sarang cair dan dan sekali de ibu kali bapak kajjan tanan-ana ayah sahabat anu yang nyandak cair sakedik ti daratan Anjina badai saparangkleng-angklingannya angkleng nyabaan naiktumpak parahu markkabul Barote sanestumpak laut sanis maksa namatumpak parahu majaze tete tupak parahu angkleng-angklengan di laut mung nyandak sekedik cair tidakrata lamun ca eta diangge wudhu maka Abdiadaya kahausan so eta sahabatte. wudhu ngagunaken saya laut walaran Rasulullah maurica ma laut teh bisa nyucikan suci je nyucikan bisa dianggap pi bikin wudhu bisa diggep piken Suci siram Ibu bapak nalikareng senifa nalikareng sehe nalikareng sejun oge okay, ayat taambih na an diarosken ku sahabat eta alhillu mangitahu halal cena bang Ibu bapak saddayana ayat tilupikih sanaluih tilu pikin nama gitu intina kusimnya inti namaasa pi wudhu pi bebersih pi susuci susu tiasa gitu weh saws nama inti nama ibu bapak mung ayat no disebab hikmat tu Tari Hikmah nahab disariatkenkenging ta kusimkuring bad di bedah bade di guartor dipedar di nadadanggat ayana mudah-mudahan waktu natelami Ankah hiji ibu ba etajalmin naroskendinasa palih riwayat maka kasih na Abdullah aya nyabatken anj na abad jenngan nana. malhan Imam Asyaukanirahimahullah dina kitabna naula autor ngajen reken aya kakasih nanti jen kita sanes naon edite, pemeran pensiun sa? preman pensiun sanesnya ubed, keoncilokcilok <laughs> <laughs> Jeng daerah maling bisa tuh maling itu nyopet di daerah makakah mualah tubuhtah jennengan nate aya menyebabkan Anj abad aya yang menyebatkan Anjanate U anjana tapi anu Roji ku Imam asyaukane di dijereken Kakasih Na Abdullah Ari Abdullah Suping nate tim Bani mud Bani mu Numawi Kakasihna Atanapi Uh, nasabna Abdullah almuji margi sumping di hijji wewengkon ngaranganganlij Ari wewekon urang Arab kapungkur mabuk dipaparin Nami wawekon dumas sah pupuna sah kekentona kapungkur gitu ayaah ke kentona kapungkur teh jenanganan mudlij bin murah tamurah no iya atau orang tuanya Rasulullah yang keberapa gitu murah teh kan gitu jenengan Rasul teh kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Mutalib bin bla bin bla, bla. hilap deui bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr tak gitu engke sumping atau sana sumpingnya tepang sarang nasab Rasulullah di orang tua Rasul yang keberapa saya lupa lagi yang bernama Murrah bin Ka'ab Tah, Murrah teh kagungan putra mud jadi pembesar jadi ke kentong jadi ke geden dijadi ke ngaran tempat ngaran tempat nahnyaeta Bani mudlij sabab turunan mudlij ccing dita tempat itu ibu bapaknya hikmahkah hiji Ibu Bapakpak Ari tempat Bani mudlij Tia ayana di Qurais cik kintan kintan memuatkan ibu bapa Ari kures teh ayah di mana ayah di Chicago aya di New York di Arab Ari Arab kalau sabara kilo tebih tangtos Nah Arab Nah ayah di Arab maka Janten. nalika sahabat iya naros karosululloh kurosul ku di Waler Huwa ma'uhu alhilu ma'itatuhu Ijalma. w nujusafar nuju nyanya baanjal nujunyanyabaantos Bani mud te nujunya nyabaan tehbu ba nyanya baan whu nalikasafar atan napi narosken wudhu nalika safar Rasulullah kawalarnakuma tohur alita to ca wudhu te eh, punten cate bisa dipakai piken susci anu tawi susci tenyaeta wudhu Ari wudhu mah nga bersihken hadas nuli tiktea bahasa urangma kahamangan punten bobos gitu. teras TK beratantka icalken eta. jal disariaatkan piken tayamums pilih lepatnya <laughs> Iya Abdullah tibai mudlid nuju sapar tebih tim Ka lautan anjin so Rasulullah cairnya bisa dipakai piken wudhu nah Rasulullah temi warang piken tayamum cabe nah orang wih kau orang saddayana kantos orangia dina bat kena hukum Fiki. kantos orang nalika sapamu Ibu ba Abdimahtos kewek mah sanis-san auna intina spoilerna Di bahasa pi keg saak dibenntenken bahasan waasan anaknya intina tiasa upami ibu kali Bapak nuju sapar dinafikiki urang naa cenak kang issan dinfikiki nusanisme tetasa fa lamtajji maan we upama atau mendak cair tayamum teh rek sapar re kabraatan reka hampangan saat sa resmi lamun menang cair nembe kengeng tayam mum saparte gitu sapar mah? Rek cah Eh, punten Rek nalika... ...te cai ...nembe tayamum, gitu. Di fikih orang, mah. Numawi ya fikih nu bentan, lagi ya, Bu. Fikih te kan bentan-bentan. Ari syarat fikih itu... ...di dalam strata pengetahuan zoni. Tingkatannya itu yang pertama al-jahlu. Yang kedua al-wahmu. Yang ketiga asyaku. Asyaku itu... ...porsi ilmu pengetahuannya 50%. Kemudian yang ketiga... Zoni Zon itu tingkatannya 75 sampai 99 persen Zoni Tah margi te nepi 100 persen no disebut al ilmu Maka ayah bentennya Ayah benten di Nabi kihma Tapi intinya kengeng ente. Nah Abdullah tiba ni mudlijma tadi Ku Rasulullah teh di piwarang pikan wudu keresapar. Untuk teangan. So dan to'yiban.

E, tay na ishibunya hij hikmah tasriknajal nuju saparnya nyabaan ku Rasulullah di dijetraken tur jelaskan cair laut bisa nyucikenjal sa azina nyaetahu anoka2 ibu ba sad Abdullah Tibani Mudlij teh uh, punten ya Abdullah Tibani Mudlij teh iya naros Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibu Bapak hiji jalma anu ngamotivasi nunga dorong pangjurung hiji jalma nanya kajallma anu langkung kagungan elmu nawan pangjurug nanyate nawan nukah hijjiku sababal anukaku sabab Mam ragu-ragunya leresnyakahji apal anuka memangm ragu-ragu Iya Abdullah tiba mud mu margi sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Ari sahabat Rasulullah mah wudu anu kalintang penting na tangtos anjena apal pisan uning pisan maka kemungkinan kedua anjena mang mang beliau ragu ragu wudu memakai air laut Ari ragu ragu pangjurung ...naon bu ku sabab te te yakin. Nah, yakin cobi. asal nama Pol Abdi teh pisan bogo pisan kasih dia teh kang nucandra Rabicanbi <laughs> nu rabi, ni nu bahaya ya ibu-ibu Pak ngebahas nuki tehuh asal nama Abdi teh Bogoh pisan ibu kayaka jaumi teh tinggal TGM sanes bo, yate. anggap ya istri <laughs> Nah jadi mangngmang -mang, jadi ragu-ragu nahaku sabab dipengkolken kunwi sejentahmi jenngan anak Abdullah almudji Anjina ragu-ragu Mangmang numamawi Imam asyaukaningingaken wayuh tamalu lama sami'u alaihi wasallam dimungkinkan mereka dari Bani Mudlij ketika safar di lautan pernah mendengar ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana ieu ya, ucapanna teh latar kabil bahro Oma hidup tong nepikan kak numpak parahu angkleng-angklengan di laut. Saur Rasulullah teh Illa kajaba hajan Jalman haji Mangga zaman kapungkur Upami maca sejarah Ahasan Kapungkur Ahasan Nyatuan Hasan Dulu itu berhaji dengan siapa? Dengan Bapak Muhammad Nasir Dengan Al-Ustad E. Abdurrahman gitu. Ya Ya Ustad Ngan asa Arika Ustadz Abdurrahman mah satu wasa nyebut bapak. Artinya. Hasan Ustad Ustad aja. Tuan Hasan dulu itu pakai Tuan Ustadz itu gelar Ustad itu Tuan Hasan kemudian Bapak Muhammad Nasir pendiri Bangsa Mosi Integral beliau juga orang persatuan dengan kalau kalau pembacaan Prof Wildan nomornya nomor hiji keanggotaan Nagi melihat teras teh Ustad Abdul Rahman Anjena naik Haji naik haji teh numpak parahu gitu numpak kapal sanes parahu numpak kapal anu mana upami numpak kapal bu pak eta teh bakal singgah di Yaman si Yaman itu di selatan itu barat selatan eh selatan teh laras eh itunya berarti kaler eh kidulnya leres kidul paling kidul paling paling kidulen Madinah <talli> kiddul Mak puntan nah, pasti upami Yaman ekeknikkot makanina aya diialamlama gitu sehinggaga misalkan orang Madinah Haji mikot makanina ya di mana kayak di Zulhululaifah orang Irak Haji atau nabi umroh mikot makanina ya di mana diuhhirkin orang Indonesia Haji mikot makanina aya di mana lamunialam lam, lam maka kornomanil punyawartosan Bu ka, beli hak badai haji keayun tanapi umrohdilah diwartosan e, isa, natos, <laughs> di dua tempat eta maka Iro itu teh Iram kedah digenya Iram kedah dige itu inti nama so, Rasulullah latar kaabil Bahro omad hidup tong nepiken kaangkleng-angklengan di laut untuk jangan sampai sapar di lautan kecuali hajan au Tamamiron augoan visabillah jamaknu perang visabillah anukerrek umroh anu Haji so Rasulullah itu na nyababkan Rasulullah nga wagaljalmijalmiangkleng-angklengan di kapal kantos Bu naik parahu kantos naik kapal kapal mah cantang tuh Sadayana tapi dia parahu ma insya Allah kata Wisna atosnya naik parahu ma di Pangandaran tuh naik parahu ke Batu Karas sebunya. atau Kang Isan can pernah ke Batu Karas ini apa parahuan Atuh atau ibu kan apa parahuan atau murang kali atau trek tek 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 lah Tilo dikecualikan oleh Rasulullah orang tidak boleh untuk pergi bepergian di lautan yang haji, yang umroh, mu'tamir, kemudian yang perang visabilillah. Nu jantan alasan, fa'inna tahtal bahri naron. Maka sesungguhnya di bawah lautan itu ada api. Sanes api salah ras nama uh, magmanya, ain lava magma, magmanya gitu. Duh buntun, abdi ipana alit buntun, nah. magma. Fa'inna tahtal bahri naron watah tal nari bahron dan di bawah magma di bawah anar di bawah api itu masih ada air lagi itu etanu jantan alasan sahur imam ashaukani mas bisa jadi seperti itu tapi ternyata nalika di paluruh bapak ibu sadayana Upami Abdullah Tibani Mudlij anjena ngadangu hadis eta Janten anjena mang-mang Margi anjena naroskan gitu karo Rasulullah teh sah naca wudhu makecayi lautku sabab hadis eta nalika di Paluruh hadisnate doib naon dhohaibte hadis inti namatetasa dige gitulah gitu sanaa pengecualian sabiyos. inti nama sepertios gitu Numawi Imam Abu Daud nu ngariwayatkan hadis eta ru tuhhu majhulun rohwirowi nu ngariwayatkan majhul kita mahul teheta teh penten pi hiji Rowi hiji ulama nu ngariwayatkan hadis lamun murid nanti hijji duamawi majuhul bagi dua aya majuhul aya majuhulyu eh, pun mahul aya majuhul hal layumueta jalma teikawannoku ulama-ulama sejen upami ayaah ulama hadis nu te dipikawannoku ulama nusanes riwayatna jantan majhul anu antuk nah hadis nahoib ternyata hadits nahoib te Nu diucapkan ku Rasulullah nalika di Paluruh De eke tiasa kaunggal Dina seratan al-imam arojihi nalika Anjena nyarahan je nyurahan hadits no aya dinatirrmidishu at atirmedi lil Imam atau napi lrojihi jadi Anu disyaratku alimam rojihi sauur rojihi Anjena mencutat mencatdah mencatat karena nyutad nytatdminahkan nyutad ucapan anu diungkapkanku Ahmad Muhammad Syakir nyata Haddayu Ini Umarro washoha sana duha sana duhu shohi cena sanadna ngansa kadar pikiran Ibnu Umar jantan haditsnate tenep kamar fu tapi mau kuf. naon mau te, mau kuf, anu diucapkanku sahabat nalika di Paluruh Doi Ibu bapak ternyata anu kagungan kamandang Sigakiitutes Ibnu Umar hungkul kera disandarkan kurawisahanda pun anak karo Rasulullah tapi anta wissnanyata Abdullah bin Amr bin Asjantan cohagna Abdullah bin Amar bin As Abdullah bin Umar IT kagungan kamanda nawan kamandana temenang angkleng-angklengan di laut ku sabab cair lautetna Di hadisnah nummut Anna puntan sanestina hadis na nummutken Anjena aya sene dihandapan seneng aya cairida diapan cair ayat seneng dukan kuh lapis Sau Ibnu Umar Annaing mahrial wduin wajana batin cair lautmah bisa yumponan piken wudhu jeng mesihkenjunub kamandang Sahabu sanes Kamandang Rasul sanes dauhan Rasullah ta tapi kamandang sahabat anu kakasihna Ibnu Umar sarang Abdullah bin Amr bin As anu egkeku riwayat-riwayat hadits disentnderkan etaK Rasulullah padahal Mungsa kadardar kamandang Ibnu Umar mungsa kadardar Kamandang Abdullah bin Amr bin As Wudu make cair laut kacumanasa meresih ke Janabah meresih ke junub Geshaamiteteasa alasan diungkapkan fanariron wah uh, uh, nah, uh, kusabab dihandapan lautan ayah sunuh magma di pun magma aya cai di pun cai aya magma wa ada sabata abhurin wa sabata anyarin sampai tujuh lapis lautan dan tujuh lapis magma tujuh lapis air eh air api tah eta alasan ibnu Umar alasan Abdullah bin Amr bin As. Anu etate informasina dugi kah sahabat tadi nakan teh Abdullah almudji jadi we mangmang -mang, jadi we ragu gitunya karto sibu Bapak Numawi tadi disebatkan tur digentreket ayaah hijji pemuda remaja nummiikacinta pemudi wanoja istri asal nama Pol kecintana teh di beoken jadi mangmangku sabab aya nu sejen informasi na asal na mundal margi nampi informasi ti nuusanes jadi mangmang numamawi narosken karo Rasulullahanatawaubibari nun Gusti rasul kengeng wudhu ngagunaken saya lautanker mangmtete ta para ulama nyebatkan alasan muka dua naha Abdullah almuji mangmang orang kanu minggu kamari Punten bos, ngangge bor teh sanes gagayaan supados tiasa ieu. Iya. Kamari teh cai mutlak punya. Tuh. Tan kieu cai mutlak teh, Bu. Orang benten kan hiji-hijinya. Tah di bahasa Arab, Bu, di bahasa Arab, suatu kata yang tidak disandarkan disebutnya adalah kata yang mutlak. Jantan cai mutlak teh eta teh margi pendekatannya pendekatan bahasa. Contoh air air albi maun teh air albi teh sumur cai disebut cai mutlak te, nalika ia dipicen ia disebutnya di bahasa Arab atau usul pikir Koyedun ah ia teh maka hasilnya bakal mukoyad setiap sifat setiap idofah ah ngaruh bu karena el munahuyah aduh mawi we. sudah ngabulang ah oh, kalintang bisa dia karena hukum teh maul biri nalika dilengit ke kekacapan bir Rina maka tegarrbah sifat mauna disebut cair mutlak mauna tehwe cair mutlak teh cair anu biasa dipakai nantiasa dileut gitu Ibu ba bent seorang mauwardi mau teh cair kembang cair kembang nalika dipicen kakacapan ke kembang nahia ko disebut teh maka ma'unna temutlah cahina margi naon margi sengit nama si ayak gitu alasana teka teh saur ulama nusapalih mah ini mungkin saja terjadi di sahabat siapa Abdullah al-mudliji narikak al-bahru na ibu ma'ul bahri cai laut al-bahri na dipicen ku abdi kekecapan anak Jadi mutlak asal namakhooyad jantan mutlakon kegisan mu mutlak, non, isan, mukoyad, mutlak te, ah, kele, ah, gitu, inti nama dipicen kekecapan al-bahrina mau disesaken mau kurangrapkan Abdi ngabanun cair laut diangan daran tiasa dileetku ibu seperti saya biasa Ento. nalika dipicen kekacapan Al-bahru Nah tetap sifat cair nah itu seperti cair lautet eta anu ekeng ngamang mangken ke Abdullah almud Lijitessa pertos cairilahhar gitu bu jantan Mangmang -mang Abdullah almud Liji tehnya leres ku Rasulullah ditetegan mana Nah naon ditetegan teh mau cairet mac bisa nyucikan malihan aya tambahh na alita halal bang tosnya Bu hikmah kedua ayana hikmah mudah-mudahan <laughs> pasti rada nga langkungan adwinya tersawias, kurang <laughs> rada lidek bu. eh nah, ada diki Sekedik, Wah, iya mah tuangan iya tuangan nana... tua na nana... nawanai anggota marawis ya mah? mah ditambul no, mah itu yeah. <laughs> murangkali pasantren Bu urang kali pasantren mah biasanya memakai pendekatan bahasa ketika menilai sesuatu. Ya, Bu. Dina bahasa Arab aya anu no disebut istifham, Bu. Punten. Istifham. Tah. Naon istifham teh? Istifham teh kata pertanyaan. Kenapa? Ha, istifham. Kunaon? Sabaraha? di mana itu teh istifham bu di bahasa Arab mah nu bahasa orang mah ditarjamah kenan. panaleknya panaleknya patarosan te. panalek pertanyaan istifham disebut teh Ari istifham teh buka bagi ya teh ada watul istifham ada watul istifham itu terbagi dua kan upami tengartos di awal wios tesawios tapi kedah di

Upami a hamzah hal a te apakah hal te apakah tos mung dua sesana isim iya teh nawan wae mata kapan iraha iya teh asual li zaman nanyakan waktu ayaman saha mante hartosnate. Ya mah al lil akil. Lamun akil teh naroskeun jalmi. ayamak naon? Ma mah atanapi mada ya. Ma atanapi mada naroskeun naon eta? Naon iyo Tah, eta mah ngangge ma li ghairi akil soal nate patarosana teh. Naon eta? Naon iyo Sanes naon iyo Entong, Bu. sah yuk gituanp na di bahasa Sunda teh mana man anak sahkuring gitu sanesana manaannya terus naifa nanyakan keayaan Kaifa Bagaimana Bagaimana tuh Di Indonesia eh, Sunda naon Bu banyak kumahnya kumaha daang Kaifah haluka bahasa Arab gitu kan? ke ibu kali Bapak tonton bahasa Arabfa teh nah di mana Aina tehina uh, Aina alustad Uusta al JJ Zainuddin di manakah atau napi Aina baitu Al Alustad JJ Zainuddin di manakah rumah Alustad JJ Zainuddin Aina di mana bupanya Reste man mata ma kaifa Aina kam sabaraha ta ya rasa bapak-bapak kali ibu ibu sabaraha lamun naon lamun lagi utang sabaraha itu sabaraha hutangna gitu kam teraste mata man ma mada kaifa aina itu anggap sewernya kusim kuring ringkas weh ayun ayana ayana mah sami sarang mata mata teh mananya mata mata tapi ayana itu khusus untuk mustakbal yang akan datang I nganun kenya I nganun dis un yang akan datangtete mustakbal ayana tamut Iaha anjan nganunkan gitutarmahahku kecap ayana tiasa gitu ayun-ayun punya beberapa makna bisa kam eh bisa bisa kaifah bisa mata dan seterusnya ya tak anggap ya issim

Artinya apakah? Apakah itu punya jawaban? Jawabannya hanya dua. Apakah itu? Lamun tena le gitu bu. Hal antum bi khair. Apakah ibu dan bapak baik-baik saja? Ada cek ibu bapak teh lamun kere sehat. Naam Ana bi khair. Alhamdulillah ibu. Ustaz, alhamdulillah Kang Isan abdi aya di nakab wilujengan pangesto gitu atau teh naam teh numawi amah dilarapkan fihalatil fihalatil isbat fihalatil isbat teh ditarjamahkan dina sor murang kali akademik mah kulliahan mah itu untuk mengfirmasi mengafirmasinyaken fi isbate lamunlah ibu bapatenwujud daang nyeribun hal Antum bi Khir Bapak Ibu Maha daannya Bapak Ibu tentp bisa diakar nyeri untuk jawwabannya tela itu tem Pak lama dilarapkan fi dalam kondisi menegasi negatif tadi memang afirmasi Mohonnya iya mah tidak itu bu kartosnya duginya ari aku maha lah sami a teh bihoir sami Apakah kalian baik-baik saja? Ateh Teh ayat tilu rupa Bentuk ijabah bentuk jawabana bu pak Akma tuh akma No Ijabah nateh. Nyetak Nyata ijabah Ijabatun Kama Atanapik Kahal Ijabah nanti seperti hal. Nggak jawab nanti seperti hal. Contoh. Tadi. Antum bi khair. Apakah ibu dan bapak baik-baik saja? Sorry ibu bapak tenuju pangesto. Pangesto Ustaz. Pangesto. Kang Isan. Walarana naon? Naam. Leres. Naam. Gitu. Atau walarna etama. Mengmantri Gitu.

Biduhuli. Biduhuli ayah huruf ke kecapan navi tidak nah untuk yang huruf ada navi nah upami masih liar dinya orang tinggal kehendak paryogina aya di dia ungkul upami misalkan ayah ke kecapan a teras kapayuna aya kekecapan kecapan na'fi maka walarana sami dua aya Pi halatil isbat tamun ngalaraskeun sanes ku kecapna na'am omat dina a, kapayuna aya napi mah tapi ku kecap bala ah ari na'am na'am mah ku bala Fihalatil isbatna teh contoh di Al Quran bu pak. Alastu birobikum walarana jalmi jalmi nawan. Kalu balaknya alastu birobikum a na istibham patarosan apakah lastu bukankah aku? Sor Allah teh alastu lastu teh nyeta domir anak tina laisa ari laisa huruf naon nabi cek kurang kali pasantren orangken alasstu birobikum Bukankah aku sebagai Tuhan kalian nalika orang nyebatkan lere sal Raman nung Gusti Pangeran Abdi Pangeran Abdi saddayana maka walaku kecap bala maka untuk fi halatinfi hen justru wa na nah upami ayat Quran alasstu birobikum Bukankah aku adalah Tuhan kalian etak jalma-jalma q naam itu artina teh wahai Allah engkau bukanlah Tuhan kami Lamun naam diwaler nalika patarosan ayah huruf nafi. Kartos bunya bentena gitu. Tanu katilu. Nukatilu emanya eta. Uh, Ta'yin. Ta'yin. Baina. Wahidi. Syai'aini. Ah, uh, punten. Syai'aini. Aini tah menentukan satu hal upami digedengken sarang kecap am contoh contoh nanti ya, bu di kitab kitab mah asok ban asok ban kanal amru am sahlan jadi Apakah urusannya berat atau mudah Cik anu dipidmalku ibu kalibate abot Atana napi enteng maka diwallorku salah sah hiji anu yemah mar digadang sa kecap am Ari am sauurdi itu diwalarna kanalal amru sahlan urusan anak enteng ayabot ah, di alam dunya naon alla enteng hi di alam dunya kanal dipilih antawi soban sarang sahlan itu pembahasan naah nama Bu cabe naon hubungan sarang iya piih cabe orang fokuskah dia Bu fokus ke dia <tuk> orang hapus dayanya <tuk> itu nah jadi diajar nahwiyah wiyah sebetulnya. Ya, margin nahwiyah itu menentukan kepada hukum. etam masalahnya teh, kurang diajar nahwiyah teh, ngalarapkan hukum. Tadi disebatkan, muka hiji, up aya a wongkul maka wala orang hadis Abdullah Bani mud Anna Suping karo Rasulullahnarkbulhal nah Gusti Rasul abdi nuju angng-angngan di laut nujunya nyabaan dan sedangkenngan ngabantun caisa kediktawa do bina upami Abdi ngagunaken tapi piken wudhu maka Abis adaa kahausan margi caeta se di wudhu patar na Bu Bimail Bahri Di hadis Nutama riwayat Malik bihi Di riwayat Imam ansaam Bimail Bahrih ha kartosnya punya tadi naa Abisadaya kengeng wudhu ngagunaken cair laut tadi patarsanna tadi teh isttifham itu ada dua ada huruf ada isim huruf terbagi dua pada hal dan a selebihnya itu isim istifham. Ia menggunakan a, menggunakan hal, menggunakan kam, menggunakan mata pada A Hamzah, tapi ia nanti dina kecap a. Jangan harus nanti kaya bu a. Apakah natawado u kami semua bisa berwudu bima il bahri dengan air laut? Kita pada rasan

boleh tidak atau apakah boleh kita berwudu dengan air laut? Upami Rasulullah membolehkan itu dengan naam. Harusnya dawalaran a maka dahna naam fi halatil isbat ketika dibolehkan. Ketika Rasul melarang temenang, jangan temenang wudu pakai laut, maka Rasul pasti menjawabnya jangan la. La, cina. la tatawaddu.

Walaran ya bu. Upami Rasulullah ngengengkan wudhu ku cai laut di walarna ku kecap naam naam ya Rasulullah teh teh. Apakah kita semua boleh berwudhu dengan air laut? Cek Rasulullah teh naam boleh silakan mangga itu harti nate terjemah nate. Maka ini innahu punten innahu e, yasiru yasiru muqayyadan bihalid darurah itu hanya membatasi keadaan darurat saja Kartos tuh Bu jangan kia, bu. aya jalmi jennengan anak di Wuanda <laughs> nengan anak Abdullah tiba nih mud Nun Gusti Rasul Abdi ngabantun casa kedikpun eh, dan Abdi teh ngabantun caisa kedik upami dige cair kang wudhu maka Abdi adaya kahausanak latar belakangi cukag lantara anak pang jurung cek Rasulullah teh upami diwalarna am mangga maka wudhu ku cai laut teh mukoya dan bihali doruro, hanya terbatas kepada orang yang membawa air sedikit dari darat Upami seer lima ratus drum kengeng wudhu ku cai laut Upami rasulullah ngawalorna ku kecap naam tekengeng bu si gakie ya teteh dilarapkan Abdi tengulam, K terkenalpo sehingga tadi Abdurrahman terkenallah sah Abu Hurodimmannya untukpo kenyepitan pun anak sarang sajabina ter man te, te Abdi te, Abdi ngabantun Banten pun bojo sana. hawa to diompok teh pun bojo teh tuh aya batur sora update teh mangga canda teh can ke sini Ari nusanes pasti nyandak bojo en tuh cantang tuh nusanes bisa nyandak bisa hete tapi undanganmakkerjalmi anu dipaparin ulamamuka2 ulang bu hari di sekolah dipasan Treai aya aturan tekengeg nyandak HP Eta jalma nyakaberangan Budak teh U aduh kumahnya nten Ahad de sok dikontakku pun biang dapun biang Ma hari dikontakku pun biang tangtu tabuh dua teh pun biang nuju ayah di bumi tujud aya dipok ngtak nakah sah tangtu Ka Abdipiraku HP ayah di roommpok ditinggalkan bisakengeg Abdi ngabanun HP dinten ya sa bin teh nyatu hari itumah nggak cek hari aturan membawa HP boleh teh berlaku untuk semua ente panenente dikecualikan hanya untuk orang tersebutku sabab alasanna nganyandak HP tehku sabab nu jantan sempuuh na ngonontak poe eta, eta datang Dewiwa dewi HP Nah tuh menang cekap te. di teh ayo nama Seninnu maneh aya dinya hartos. Nah, kembali lagi kepada aturan awal. Cikbo, orang larapkan ke dia. Afana apakah kita boleh berwudu dengan air laut? Lamun Rasulullah ngawalar naku kecap nah, mangga, maka berwudu dengan air laut itu upami misalkan ngabanun atau napi nyanda di daratan cair anusa kedik cairina 500 drum kapal orang, angkleng -angkleng di kapalngan 10 urang lengang kelenggan di lautngan 10 poi atau la ba mah upami Rasulullah ngawalaku kecapna am kajjan tenan 10 100 drum Nu tadi maka tekenging wudhu make cair laut eh tahu wudhu maka cair Ku Rasulullah ngawalor naka kecapan huwa tohuru ma'uhu alhilu ma'itatuhu ari cai laut teh suci dan mensucikan kawates ku waktu te, te. Kawates ku darurat te, te. te. darurat badai hente rek mawa 500 drum rek mawa 5 juta galon eta dina parahu atau napi dina kapal wuduku ku cai laut ma tetep sah gitu ibu Ya, numawi Rasulullah ngawalerna teku ku kecap na'am, ku kecap huwa tahuru mauhu alhilu maitatu bi hali darurah eta teh ku sabab darurat. Naon bu ari darurat? Darurat teh dina usul fikih teh nya eta hiji kaayaan Atanapi halul insan hiji kaayaan manusia in lam yatanawalhu in lam yatanawalhu halaka lamun te in lam yatana walil mamnu halaka lamun te ngarempak aturan diwagel ku Allah maka baris cilaka cilaka mata tong seetik seetik darurat cik cilaka tuh sekedik sekedik darurat ah, darurat ya macam ustad kang isan, darurat darurat di mana darurat malam nah, itu di pegawai cilaka halaka eta darurat jenengan anak namina gitu hukum sadaruratsa cilakaku mahajal bisa salat ayaah nu langkung cilaka nu langkung binasa batanjalman bisa salat apaan syarat salat wudhu bersih suci bad badku wudhu badku Ieta syarat salat ayaah nu langkung binasa batanjalman salat

maka Rasulullah hanya membatasi air laut itu untuk wudhu. Coba ibu, patah rosana nasa ibu pak. Afa bima bahri, apakah boleh berwudhu dengan air laut? So Rasulullah teh upami Rasulullah ngawalar Naam, mangga. Maka cai laut teh ngan sakadar pikan wudhu. Upami tos nifas, kebenaran kerangkeleng-angkelengan di laut. kalau resan nujunya nyabaan disagara cair kengeng dianggap bebers sih upami Rasulullahwalarna kecap na Rasulullah mah ngowalarnaku kecap mau hari ma tohu. bisa dipakai piken meresihkan hadas hadas numana hadas badan hadas littik hadasle kau wudhu hadas, hadas badku siram upamihe up Mejan junub upamini pas kal resan nuju angklengangngnyanyabaan -angkleng -angkleng di lautet tiasa dianggek piken alat Susci urangsadayana Nah gitu ibu ba Sadayana tajantan wD karena kesimpulannya tadi kesimpulan aku Abdi diuningakken kumaha wudhu ngagge cair laut tongbora Ahma wudhu langkung ti wudhu bersih ibak siram wajib bad nga bersih kentina head nga bersih kentina nipas nga bersih kentina junub ge menang koma wudhu nulewih letik batan Ibaktah pengintan ibu bapak ia nyoca waktu ngalapunanuka suhun mudah-mudahandinarean ka payun orang nincak karena hadis ka keduaatanpi hadiskatilu ram tapi kok update bad diacak ya hadis na Kitan Kitan ia tiasa dilarapkan dinapiki urang saddayana be rasa sakit an tiasa didugikan pesa panon cararang sapakan tutus langung kepanghalangpun tin Hasan wahir Hasan wafir waalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh